Aku tersesat dan tak tahu ada jalan pulang. Aku tanpamu butiran debu. Ya Rasul salam alaik, ya Habib salam alaik. Tak bisa bangkit lagi, aku tenggelam dalam lautan luka terlarang. Aku tersesat dan tak tahu ada jalan pulang. Aku tanpamu butiran debu. Buahnya akan nyembuh buah. Allahu Akbar, subhanallah. Karena nyanyi karena pintar. Wey, tapi resep baca Quran resep. Alhamdulillah. Berhubung pengakuan ibu jeung bapak resep karena baca Quran, nyanyi bisa teruskan. Coba ayeuna baca Quran teruskan. Lanjutkan ayat berikut ini. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا. Teruskan. Coba grup nama Ma'il. Teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kadimina al-ghayza wal-afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Sarwa micung. Grup yang ketiga. Lanjutkan ayat berikut ini yang akan dipimpin oleh tong nyengir mikir. Lanjutkan ayat berikut ini. Kunal make turun ke mana? Kacai. Itu lagi buru-buruan ki. Teruskan ya, ayat teruskan. Perwakilan pemuda. Remaja masjid ya. Pemuda Kampung Angkrong. Sing saloleh sadayana amin. Sing bari sangaji amin. Sing bari sama cukuran amin. Tah matakan dites ayeuna. Bismillahirrahmanirrahim. Lulus. Aing tadi panggung lamun diberi ayat anu hese aing bisa digabungkan ayat deui teu nya geus beres ngaji ayat deui. Ah gimana ya, tes ya. Terus kedua, tong ngarokok cicing, tong ngarokok heula. Nita seulang ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Bangga. Tepuk tangan untuk para remaja-remaja Islam kamu Angrong. Insyaallah sahain nami itu sah.
Mang Omat, isukan ganti. Omat kulhu. Hai, wae karok mangga. Duit dolok raja mah bareng harta, jalanan teh eceu beda tuh. Heeh. Beda jeung teu boga duit. Allahu Akbar. Dah punten assalamualaikum lagi jahar Kang boga duit. Assalamualaikum. Dijawab cukup majikan nananu judas bawel cerewet teh ngadadak kayaan anak perubah ku kayaan karena salah kikos nate mawa duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasti hasil. Kodok kita kantong set kodok tah sia 15 juta matakan sing sabar hirup teh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Ya Allah. Alhamdulillahilladzi atamana wa sa'ana wa ja'alna minal muslimin. Ya Allah, kubunga-bunga amat ya Allah, pai ayuna ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah inna ilahi wa inna ilaihi raji'un. Kasih goblok. Boga duit kan. Disuhun nak munungunan Kang ya Allah hatur nuhun Kang dunya akhirat ya Allah katapi pisan Kang hampuranya kamari teh urang teh dah heureuy ka akang teh urang teh kamari teh panas sebenarnya Kang panas hate teh heueuh hampura dunya akhirat Kang nya urang cerewet bedagong culangung ka akang kamari heueuh kenaya akang mah teu salat oge asa mere duit teh ka urang eta si goblok tolol matakan sing sabar sih teh hirup teh aing teh heueuh aing karobah sikap era sih teh geus boga anak geus boga incu. Aing teh sebenarnya geus keur deukeut eta jeung ustad teh keur kursus aing teh. Oh kitunya Kang. Ya Allah Gusti Nu Agung Akang. Daun. Urang teh kamari teh panas hate sebenarnya urang teh heuh jadi kumaha nya ngabalerang ka Akang. Kunaon? Heuh urang teh ningali tetangga urang Kang make emas asihku. Sasiku urang panas hate. Pan urang mah Kang ieu dua teh pan ieu teh dua teh menang beli di Haji Aceng. Duble. Isia siapa heueuh dikamanakeun atuh eta duit? Dibalikeun kana baju. Online Ce Icah. Si goblok. Akang. Daun. Bari eut naon atuh? Duh. Daek nawaran cai ka salaki ge aya duit mah ceu. Allahu Akbar. Bari eut sirup, kopi apa susu? Si tolol. Kang, daun asa cerewet sih teh. Ari tas pasea teh sok sono nya Kang, sok sono bisa etas pasea teh. Ka dieu sakedeung Kang. Hayang nyium ka Kang teh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawe tu ancap luka. Si tolol. Ngajili lah tuh yang ingin biarkan. Kang rada liur ya tekan mau pingsan gua tongnya. Allahu Akbar. Ini nomor lah tuh. Susu. Mulisi mukring madi di tuh nenek. Mangga urang eut nenek. Daripada usepri dadak sakala robahku kaayaan pas-pasan malam jumaah kan daun sudah secerewet poena teh kabungah urang Kang ek diluapkeun ku kabungah urang teh Kang penting ayeuna ari urang Kang penting ayeuna arek dipake mah ku Akang daripada urang digegel muning. Punten ba, Bu. Sabenerna mah dulur ka salaki marek boga duit penting nyuguhan cai ka salaki malah majuguhan sae teh can panipenta heula. Aya padilah kautamana ustad pikeun awe nu sok daek nyuguhan cai ka salaki da tanpa dipenta heula. Aya ibu awewe seorang istri anu sok daek nyuguhan cai ka salaki da tanpa dipenta heula rek diinum teu diinum ganjaranana sarua jeung tilu kali tamat khotam Al-Qur'an. Thank you.
Amin, amin, laksanakeun. Boga duit, kudu rek nyium dulur sacara ahlakul karimana Siti Khadijah radhiyallahu anha. Kangjeng Rasul ketika berangkat ke manapun, pulang dari manapun ece, sok dicium Kangjeng Rasul mah ku Siti Khadijah. Ari bapak-bapak mangkat ka ditu ka dieu ai balik sok dicium tara. Goblok. Aya padilah kautamaanana Ustaz, aya awewe nu sok daek nyium pipi salakina ganjaranana sarua jeung nyium hajara aswad 70 dosa nu leuleutik dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Teu cukup ku amin balik cium. Kita balik ngaji, balik ngaji, balik ngaji. Akang kadieu sakeudeung. Aya naon sih Sarmina? Ari tadi teh pan urang teh ngaji, Kang. Mustina aku ngadenge padilah kautama nyium pipi salaki meni kitu. Ya Allah gede padilahna ya Allah. Mustina aku umroh encan urang teh ka Mekah komo, da kudu nungguan 10 tahun 15 tahun, Kang. Urang merek minum Hajar Aswad heula we noh ya di imah. Akang mah jeung deui pantes, Kang, disebut Hajar Aswad oge. Naon? Ngideung. Oh. Punten, laki-laki hitam, laki-laki kulitnya hitam itu laki-laki jantan. Sebab aing geus anu hideung. Boga duit teh boga duit tulur lek dibere duit ka salaki malam Jumat teh kudu daek nawaran. Aya padilah kautaman Ustad pikeun awe nu sok daek nawaran ayeuna ka salakina. Pak, punten ka bapa heula teh ditanya bapa sok ditawaran ku pamajikan malam Jumat. Tara ari ibu sok nawaran. Tara keneh tawaran Bu, aya padilah kautaman pikeun awe nu sok daek nawaran ayeuna naon ka salakina rek dipake teh dipake ganjaran. Nah, sagua jeung ngalaksanakeun umroh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Teu cukup ku amin laksanakeun. Dengekeun Bu, nganawas aya syarat ketentuan anu berlaku ketika urang nawaran ka salaki teh meunang dangdan sing pantes sarareungit Ibu, sing seksi malah mah. Beureut teu nanaon di kamar mah teu. Akan bener aja sabab punten lalaki bakal bumaheun lamun ningali wujud seorang istri malam Jumat katingali geulis bari sarareungit ima terkadang kan sepeda putuh jengkol molor jeung salaki atuh kuap nage ripuh pak pak ketika malam Jumat pemajikan nawaran dina kaian geulis wujudna geulis bapak bungah teu bungah teu pak hayang teu pemajikan urang katingali geulis. Hayang pemajikan urang katingali geulis. Modalan. Tah anu tepuk tangan teh tara dimodalan. Atuh, oh ieu pemajikan hayang geulis dipambelikeun bedak pipa. Pipa gitu loh. Atuh ka wenangan kadinya ka balitri euceu bedak pipa ngalemere. Pamalikeun bedak pangmahalna lamun urang kaayaan mampu. Pamalikeun ayeuna minyak pangmahalna lamun urang mampu. Pamalikeun baju pang seksina bari alus kaayaan ka urang kaayaan mampu. Pan disemprotkeun malam Jumat teh meureun eta parfum teh. Akeun sa botol. Kang rek ka mana ka? Akang rek ka mana ka? Parekki. Parang kewe parang ki mah nya. Oh. Tiba. Tah Ustaz, walaupun saya dibelikan bedak yang paling murah 1500 tapi punya senjata yang paling dahsyat. Apa? Sebelum pakai bedak saya berwudu dulu. Alhamdulillah. Sebab punten euceu sanajan walau kana kaayaan kasebut tah geulis eta wudu mah geuneuk. Geuneuk. Geura mah geuneuk tara wudu deui. Heeh. Nya, hideung oge pat nyoy e wudu mah. Tah saperti ieu. Nyoy. Nyoy. Ya, Ibu.
Buka duit sumiah kalau jadi salakinya. Sebab era ibuku salaki. Sebab punten dulur. Salah saiji ciri-ciri awe anu solehate ketika ditinggali ku salaki. Pibu nggak? Salam. Damang bu, cager mata katingali oge. Tuh nyatanya bukan level gitu loh. Uce nyeri tuh hati. Nyeriun eta si emak balik ke imah. Bebeja ke anaknya kasih Edi, kasih Tuti, kasih Alwi. Assalamualaikum. Dibuka aku Edi. Waalaikumsalam. Mak, dia suwi doi. Kudawan malah lewe cari kudawan. Edi Tuti Alwi kan disekade. Kada cakade. Kunaon mah teh mah kunaon ieu teh menit lingkungan kitu ceuli kunaon. Nahan ka nyeri. Rupan kitu aing ka nyeri mah wa. Heeh, wa pernah teh ceuli. Hah? Wa sugan pernah kitu. Ngan aing ceuli ka lakina ngewa. Mimiti nyedak kana angen, naik kana sira, turun kana irung, loleho. Loh pernah mulai gua curi loh. Mewek mak kunawan coba jelaskan kunawan di KPK coba mak istighfar diukhela coba mak cinta tim diukhela manggilum hela Nunggala emaknya. Tah, begitu. Coba mak istighfar. Jelaskan kain di kulawan. Astagfirullahaladzim. Kieu, Edi Tuti Alwi. Nyaho bareng tatangga urang. Kaceluka unaung ka kocara ka japri agedong sigro mobil mewah duitna betumpuk-tumpuk masa bareng buka bungkal sawah panglegana ka pon panglegana ngan jelemana juda sombong angku mata teh titip papangi di jalan na mangsur ke bendera kaislaman ceuk Haji Ocim oge ceuk Haji Ocim mun papangi jeung sesama umat Islam pe ucapkeun assalamualaikum walau kana teu dijawab ceuk mate assalamualaikum dijawab ku manehna teh heueuh calon buka lepa ka tolong mata nyeri hate teh pulih judas mata rek metrek teh nginum ka manehna teh lain teh kadieu padak. Tiga jebrusna eta jelema beunghar kana neraka jahanam na Allah Subhanahu wa taala akibat eta si emak nyerina ku kajudasana ku kaangkuhan ku kasombongana tapi punten dulur terkadang kajudasan kasombongan kaangkuhan aya kadorong ku sekian faktor aya jelema sombong angkuh kana harta banda aya asa aing pangbeungarna benar padahal dulu risukan pake tuh gedung sikrong mobil mewah duit tak bertumpuk-tumpuk kasabar bungkal-bungkal dipakai kasombongan kayaan kau mau lebih terinvestasikan di jalan Allah. Allahu Akbar aja bakal jadi bumerang lain berbentuk padilah kautaman ti Allah dah bener aja bakal ditinggalkan kami bakal aja gedung sikrong mobil mewah tak kabeh jadi runtah leras mantap kaningan wakala roma irama pidang dutihi roa husun tata grup selamat mendengarkan ya cok roma irama badan pun tak berharga istighfar ya memulu mamat ini pada rumah. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa anak istri tercinta tak sudi lagi bersama
secepatnya jasa dipendam, secepatnya jasa dipendam, karena tak lagi diperlukan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah, terkubur dalam perut bumi. Allahu Akbar. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya, tapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Betul? Terputuslah pergaulan, terkuburlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Gusti nu ieuh maot meuli bararungah. Istighfar cenok, bilih bisi aya jalma beunghar koret, dengekeun sia koret. Aya di dieu jalma beunghar koret aya? Mana jalmana? Judulna koret teh. Tong nyengir koret mikir. Jalma rek merle ku harare se, mun rek merege ku tatalangke. Jalma rek merle ku harare se, mun rek merege mere pet jahe ocap jahe. Munarek merengge apa hare-hare, jalma nu kitu kudu diteke. Tepuk tangan lu kabehan. Ayo tadi mah bener asa hayang susu. Ayo nama asa hayang sprit eh. Bisa tinggi lah teh. Oh, dah tiap poin tarap kadi tiap tu. Bere yo, bener haji. Simpuring teh diwanang kadi teh ojo. Diwanang pertama tu bisa datang, kadua na tu bisa datang. Tak akhirnya alhamdulillah simpuring tiasa lengkap kadi. Nya kudu nama wangi tadinya kan? Wangi tadi bereng simpuring karena memang ayah halangan. Kamari teh tiru panggung ojo. Nya ah proyek. Tilohor mula di kaputing tilu panggung aja. Ayeuna mah sapanggung aja. Da kenae sapanggung ya sa tilu panggung kan we. Geusi can apal kitu ngalingan. Atuh heueuh sawan. Aing teh papang jeung Pak Teddy teh yang papang sebenarnya mah.